We lu bertanya. PCX. Apa cekek? Dicekek kemarin. PCX. P. Vespa. Vespa hiji. P. P. C. C. X. X. Hijikeun. Pencek X. Kenapa? Leres. Sip. Cakep. Masih motor ka naon kamu motor naon? P. Vespa. PCX. Si goblok. PC. Si goblok. Oh, kata disingkat. Singkat. Nya. Oh, kasar wae. Disikat. Ku saya. Jadi ku Mang Adeng. Mang Adeng wantun teu? Henteu. Wa Lido. Gitu kan. Oh, jadi Mang Adeng mah lillahi ta'ala ridho gitu. Amin dong. Henteu lamun upami misalkan ku Mang Adeng teu wantun, Oces we nu maju lah. Maksa. Nya maju we. Apa? Oh, terus. Gitu kan Mang Adeng keung cenah. Aduh, aya naon nya? Wani teu? Henteu. Ginya, ke Oces nu majeng. Kan Oces mah pemain bola atuh maju maju di pongkar wae da sanes kiper. Persib kai. Persib gua mah beunang ayeuna. Meunang. Ah, kudu Aduh, asupkeun sah. Saha? Si otot si goblok. Anjing. Oh, dasar. Eta nang nyebut di mana eta? Kemana kawaga si goblok? Eta na. Si anjing. Cabut. Kabur ki. Ban. Kamalina nya. Nah. Coba. Parah, parah, parah. Coba seuseuh, seuseuh beungeut ya. Parah, parah, parah. Saha nu parah? Saha? Ieu tah. Aneh luar biasa si goblok. Aduh, kaget si goblok tah. Kaget. Si Meca suka bener. Iya. Hai. Bade dihuapan ku abi. Bade. Ente. Ih, dihuapan. Ieu teh ieu. Atuh tuh. Eh, ieu mah nu. Om, om atuh cakep om. Keneh. Hoyong ngahuapan. Ngaji kasar aja. Ieu mah nah kasar. Kau ka mana? Ka mana? Oh, ini bawa ya kan cek saya ge. Salah wae tadi atuh nyarios wae ka mah tau tingali nyanak bedog. Ah, geus Mang Adeng. Teu ah, komo di kitu-kitu mah. Eh, siapa sepeda jumping si goblok. Agus ka dieu deui nya. Heeh. Ah, naon cenah eta teh hartosna? Goblok. Aduh. Sarangeo lagi. Iya, sarangeo. Ka mana we? Ke Lampung. Nah, jauh ke Lampung goblok. Isuk deui sia mah. Oh, ya ini. Aduh, coba. Coba. Ilih. Awe mi, putar mi. Si anjing naon nya. Heeh. Lumpat teh nyanak bedog mun ka ditu heula. Ah, amak mun nyanak bedog kumaha. Amak. Kumaha atuh? Alah. Ah, Mang Adeng atuh da tadi keur kana eta wae atuh da. Ngomong kasar sih aneh. Emang nyarios kasar kumaha eta? Huntu. Atuh nuju nyeri wawas mah sanes kasar atuh entong kagandengan cenah gitu. Allah. Oh, pohodang, pohodang asina. Hilap. Tong hila cek sok dek kai. Suuk. Diselapkeun eta nu nyeri wawas teh ku suuk. Obatna teh. Obatna ieu. Naon? Naon obat sakit? Batrawali. Naon? Batrawali. Batrawali. Batu hali. Batu ali. Aduh ngeganyel aduh. Batrawali. Ba. Bat. Tra. Ta. Wa. La. Li. Li. Dijikeun. Batrawali. Batrawali. Kecelakaan. Iya. Saha nu kecelakaan? Masa diun. Masih diun. Aduh. Kayak aya aya sa aya orang mana si Bapak Lega kai. Kadi be kunaon eta teh atuh? Kedabrak. Ketabrak. Mobilnya motor. Nya. Tek. Hancur. Saha nu hancurna? Motor. Tabrakan jeung naon keretek? Keretek digadukeun. Aduh. Coba. Coba. Jadi. Batap eta kan kitu keun ki nabrak ki. Nah. Biasaan ki. Hati-hatinya. Hati-hati euy. Sama deng. Era kebagan gitu. Reman motorna meureun. Naon? Motorna reman. Reman. Naon? Sama. Sia ngomong obong kasap bodoh. Jeung tai. Itu kenging atuh. Kieu tah. Tek motorna aya naon? Naon ieu teh dibacok naon? Bacok di kitu. Alah Gusti. Hueuna. Aduh eta. Bapak sia anjing podalan aing goblok. Mang Adeng wantun. Dengatunkeun. Wani henteu? Henteu. Atuh. Masyarakat. Sieun diriung ku masyarakat. Riungkeun aduh. Erakeun eta mah. Erakeun kusaha? Keluarga. Nya leres bagus. Mang Adeng cenah di padamalan abi ieu. Mang Adeng cenah nya kembaran abi. Hah? Heeh. Berarti urang teh adi lanceuk atuh. Ari lanceuk eta mah. Nah, Mang Adeng poho ka saya. Cik saya sangaranna. Sok. Bahasa naon? Bahasa we. Ih, saha? Kenalan heula atuh, kenalan heula. Oces eta mah. Oces? Oces. Nah, bet oces-oces teuing atuh. Teu eta oces. Oh. Bajikan mamana oces. Nya ieu ieu di ditu di toko. Nya. Nyararios ieu. Si Oces cenah siga Mang Adeng cenah di lanceuk. Nya kitu. Waduh. Cik ngareneng ka dieu. Cik sami teu. Cik sami teu, cik ieu. Cik ngomong tuh ka barudak tuh. An. Urang sarua teu gitu. Sepeda. Hah? Beda. Beda. Ih, lah. Ah. Akur urang ge. Ah, kudu akur. Akur isi akur. Aya akur sami. Iki mah atos lami akurna ge atuh. Atuh saiki. Akur teh eta upami nyauran hayam. Akur akur akur. Awas saya ker ker. Kur kur tuh tuh. Tit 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 tit. Nah, eta mah atuh. Naon klakson motor. Hayam eta mah. Di kumaha hayam? Nok kai. Terus mamot ki. Keluarna marmot. Aduh. Nyi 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 leung leung leum lem hijikeun. Ah, titeuleum atuh eta mah. Mang Adeng ya atas kaca panas tacan. Naon? Ngeueum. Tacan. Berenang tacan. Oh. Abi kan di Garut. Ke Mang Adeng bade ka Cipanas nyarios. Nya. Nya. Siap. Omat. Omat apa? Moal abi mah moal bohong. Kita bersama kai. Subuh. Subuh ada maghrib. Besok. Subuh. Ke heula subuh ada maghrib. Lohor. Jauh atuh. Jauh. Ah, tong tong jauh teuing. Jauh. Subuh ka maghrib mah atuh hese. Hese mana? Seruncat. Tah gitu. Kacau. Kacau. Aduh coba kai. Mang Adeng kan mun hoyong acuk, tah nyarios ti dieu. Mana? Kanggo anu di Sumedang itu hoyong acuk cak-cak bodas. Leres aslina. Sok nyarios. Ciu. Asli, nang kenang kan. Kaos ci, kaos ciu, cao ciu. Iya. Mang Adeng upami mumpung Oces ti dieu, Mang Adeng hoyong ieu acuk Glory of Dream cenah anu di kota. Lain kota. Naon? Kota mana? Kacau. Henteu, ieu mah harang-harang dugikeun kitu nya. Ka anu ngadamel acuk cak-cak bodas anu di Sumedang. Kintun we ka dieu langsung nya. 1 juta kai. Naon? Bajuna ki. Moal. Nawar nya. Teu kudu ka Mang Adeng mah gratis. Kedagangkeun. Pokona mah engke dikirim. Kedagangkeun. Dianggo atuh lah nanaonan kudu didagangkeun atuh ka cape-cape. Aduh mami. Yeuh, anu cape mah oces we. Mang Adeng mah calik ti dieu tapi ibak nu leres. Tadi saur udah gosok gigi teu. Gigi untuna coplok. Kunaon? Kunaon? Digosokna kunaon? Alah. Odol. Goblok. Padahal. Lada atuh nya. Sabun colek. Nah itu sakit. Cenah ku sabun colek. Eta mah budak, eta mah. Oh. Wios lah itu mah. Teu kieu weh. Ieu tinggal ka dieu. Kanggo Ajojo. Ajojo. Upami bade ngintun acuk Glory of Dream Mang Adeng saurna teh cenah. Ieu mah ti abi. Teta abi tah ieu. Langsung dikintun ka Mang Adeng. Warna naon? Warna warna Acukna, warna hidungnya tong bodas. Ah, hipu kai. Naon? Warna bodas ki. Entong kotor Mang Adeng Warna hidung. Warna hidung. Mahal mahal. Mohon. Anu orang didugikeun atuh nya. Kang Jojo punten ke tangan panjang, tangan pendek. Age pendek cuma kayak ki bade pan Ke aiki mah engke spesial Mang Adeng weh. Pesan aikina. Nya atos pesan. Tangan panjang 5.000, tangan pendek 2.500. Jadi sabaraha? 200 juta 500 ribu rupiah. Iya, siap. Betul. Betul. Kalau di Bandung, Bandung, Plaza Parahyangan Kang Roni Hub, terus aya Kang Sony Pride to Heavenly cenah. Ieu mah anu anu nonton we pasti pasti nonton.